Hayang boga turunan akan dikeri taksir teteh. Teuing da selera aing mah kanu kitu teh. Akang mah kanu gendut. Kanu gendut akang mah. Eta haneut meureun. Resep ka Gojali teh. Aduh, naon Gojali teh? Ai Gojali teh singkatan. Singkatan naon Gojali? Golongan jelema lintuh. Karena teu meuri kasur meureun. Alhamdulillah. Ya Allah ya Rabbi jang. Kulan. Bade jajab juragan Pandu euy. Oh Akang teh. Bade milarian pusaka Jaya Kamulyan. Jaya Kamulyan. Ayana teh di Talaga Arum. Talaga Arum. Heuh doana we nya mudah-mudahan teh urang kali teh jadi pamimpin. Hey, amin. Anu leres-leresnya ah ka nagara na nya ka masyarakatna. Amin. Heh. Amin. Luar biasa euy Kuningan. Kuningan ayeuna mah Kang prestasina luar biasa. Bapak Bupati luar biasa. Luar biasa Pang. Ai paan mah lain anggota NATO. Lain naon? NATO. No action talk only teteh. Oh, jadi teu loba saur tanpa bukur, teu loba can tarita tanpa nyata. Tapi bukti. Tapi bukti anjeunna mah. Kenyataan. Nya sedikit bicara banyak kerja. Banyak bekerja betul. Gitu oge dah hasil gawe bareng jeung masyarakatna sahak jeung sakawajiban jeung masyarakat manunggal ngamumule daerah teh bener ngamumule daerah jeung sajabana nya eta jalma ber ha jalma berjiwa bela sabab kabupaten anu parantos ditetepkeun ku nasional salaku kabupaten konservasi laras kabupaten peduli lingkungan ha nya anu kengeng penghargaan ti pamarentah sina soal lingkungan. Wah, nya laras Bapak Bupati Bapak Ang Hamid Sugana kantenan nuhun ah kengeng juara penghargaan teh euy ka Pataru disebutnya oge ka Pataru Kuningan hebatnya euy muji abdi ka Kuningan tangtosna oge eta teh diluhurna Bapak Gubernur. Bapak Gubernur. Geuning disalurkeunana ku Bapak Bupati mah geuningan nya. Laresnya. Oh, Bapak Gubernur, Bapak Bupati, Bupati atau cenah salaku fasilitator tingkat kabupaten. Tingkat kabupaten. Fasilitator tingkat provinsi, provinsi Bapak Gubernur. Bapak Gubernur, Bapak nya. Gera deka hayang interaktif ah. Aduh, jeung saha kan? Bareng Bapak Gubernur. Oh, saha ye kulah. Pangna sabak lemur teh naon visi misina ieu teh? Oh, kitu. Hah? Taroskeun langsung. Maksud tujuanana teh? Nya, bener. Heuh da pugu urang teh kudu apa rakyatna? Apa? Gubernur kudu wawuh jeung rakyatna, heuh. Kudu deket. Alah. Bener. Misi-misi aku akan teruskan. Lapangan turunnya kan. Ngarah ke Artos, kau kurang. Ya. Ente, di mah. Jadi harti na sholatulo salamulo. Teh dina prak-prakan nama, dina gawe nama. Sopan, santun, ramah, tamah, DP-DP, hanap asor, tenggang rasa. Tenggang rasa, perasaan, bener. Rasa jengkel. Tak eta gedeken. Tak eta sholatulo. Eta teh salamuloh salamuloh ala toha rasululoh rasulnya pan salam bener pan salam disebutna ge salam gerape mangpaat bener kahayang teh kararitulin ieu mah karek nepi nyanyi boga rasa geus nepi boga rasa geus dume meunang duit tina nyanyi. Padahal duit mah dipake mulihakeun jadi waduk kitu nang kitu nama bener. Moa, naon? Rokok-rokok sia loba aing oge. Cicing leunang jempe aing keur ngomong. Udu deh ku maneh kaya. Mantong dicarekan atuh da usaha teh teh. Alah. Keun bae. Lain eta tukang rokok mun molotot ka aing. Ceuk tukang rokok ge sarua we cenah aing oge jeung sia keur usaha. Heuh, efek cing payu euy. Jasa gubernur itu eta teh murukan teh urang tiasa silaturahim ayeuna gubernur sabalemur gubernur sabalemur bener heeh bisa we pan urang tiasa silaturahim heeh heeh urang cokot hikmah na we urang mah nya sarajan ku jalan dagang jalan naon ayeuna tingali nu jualan martabak nu sate baso weluh
Tosya eutik eta teh. Manyangkeun hirup. Manyangkeun hirup, heuh. Bener. Keur maraban anak pamajikan anak keur nyakolakeun anakna. Anakna. Nu dagang itu tuh canggih. Pek pikir ku sia. Dagang calana jero. Nya. Nya. Jadi ulah dina nyanyi uang wungkul. Ulah boga rasa geus nepi. Eta mah seremonial atuh. Ceuk urang kaler mah. Cing, ceuk urang kaler mana? Bahasana bahasa kaler. Bahasa kaler. It not the song but the singer behind the song. Apa arti itu? Lain nyanyi na wungkul nu kudu alus teh tapi jiwa penyanyi na ta. Oh. Nya. Ayeuna loba nyanyina genah sorana kata-katana alus tapi penyanyina narkoba. Narkoba. Cicing di diskotik. Masya Allah. Jamaah. Yeah. Oh jamaah. Yeah. Alhamdulillah. Lain ku teteureuleungan anak gini. Jalma-jalma penek nih. Jeung jalma-jalma penek nih. Nya sarupa jeung aing gitu lah. Alah. Turuk taktik-taktik lagi kan. Da gitu. Tuh ciri sabumi cara sadesa teh kitu siling ajenan. Ciri hargaannya kan. Heeh. Bener. Jadi nu syakur nu kadenge nu katempo teh kudu jadi ilmu. Oh, tapi jang nu mikir. Nya. Oh. Gitu. Jang nu mikir, ente mikir mama. Jadi lain nyanyi na. Lain. Lain ngadalang na, tah jiwa dalang na. Jiwa dalang na, nu iman teh. It not the gun, but the man behind the gun. Hey, apa artinya behind? Jadi lain bedieuna wungkul nu kudu canggih teh tah nu nyekel bedieuna. Dah, bener. Mental spiritualna. Mentalna da mun bae mental. Ya. Mun bae mental mah ka mana we bedieuna. Heeh. Eta. Sagala rupa oge jelemana heula nu kudu alus teh. Nu kudu dibebek mentalna teh mah. Kitu. Nu matak ulang ulah gurung gusuh teh. Ulah getah sarupateun eta nu kitu teh pagawean setan teh nu kitu teh gurung gusuh teh getah sarupateun teh heeh ulah ditaruh tah urang teh ngabogaan hiji budaya ari budaya urang teh anu aya patula patalina jeung peradaban ari budaya di urang nete taraje ninsak hamalan nungtik lari mapai bukti nyukcuruk walungan mapai wahangan mipit amit ngala menta malapah gedang malapah gedang kaituna teu melengkung bekas nyalaan jadi moal cilaka hayu urang kitu mah nya eta bener kan ceuk agama mah teteh antal mautu qoblal mautu jadi kudu bisa maot saacana mati be dieuna saacana nyeun hiji pagawean teh pikir bulak-balik nah eta pigawean teh picilakaeun pisalamateun atau mengarugikan batur atau menguntungkan saya kira-kira nak bakal menguntungkan batur menguntungkan orang menguntungkan negara jeung bangsa pek pigawe silahkan kamu bekerja di pabrik nya benar genep ribu genep ratus genep puluh genep ayat 835 ayat leuwih eusi na ayat tungtung na untuk orang-orang yang berpikir berpikir eta nu berhasil mah Kang nu berpikir. Sok pikir geus ya. Isuk rek mikir ah. Manuk naon teteh ikannya titik tadi? Soang. Soang. Kaak meureun teh. Soang keur bobogohan jeung Cina. Ai sia pikiran teh ka mana karep we. Tah ieu teh budaya urang teh loba diruksak euy. Loba diacak-acak. Investor-investor. Usaha di negara urang yeun pabrik, heeh bener mukakeun lapangan kerja ngan ekosistem diruksak. Diruksak. Ai rezeki dibawa ka itu, ai lingkungan hancur. Lingkungan hancur, limbah we loba. Tah, seimbang. Ai daek nanamkeun modal di urang mah. Tuluy manehna teh piraan nyieun permen. Permen, tirau ge.
Atuh mun urang mah kudu adaptasi jeung budaya nu di urang atuh dina bungkus-bungkus permen teh gambar si Cepot, si Dawala. Gatot Gaca. Ieu mah Superman, Doraemon. Doraemon. Da budaya deungeun teh mah heuh. Dina cangkang Super Blue. Nah. Dicekok barudak oge nya nyo PS we di imah teh. Di imah. Kadieunakeun Power Ranger. Ya, kadieunakeun HP nu dicocok teh geuningan. Kadieukeuna HP ku budak SD geuningan. Teu nanaon eta oge. Ngan ulah cul dog-dog tinggal iga. Tah eta. Artinya seimbang. Seimbang bener kan? Ya kendalana teh loba eus sabenerna lain budaya urang anu pareum. Tapi mode khususina wayang. Lain wayang anu pareum padahal apresiasi nu nonton anu naek. Anu ngaronya. Nu ngaronya. Dalang tinggaleun. Tinggaleun dina sakola formal tinggaleun. Aye nu lalajo ngadengekeun berita nyo internet. Internet. Heeh. Facebook. Maca koran, Facebook, ari dalang teu nyaheun. Ya heeh tinggaleun. Tinggaleun main kaleci. Aye dalang. Aye dalang nyo nyodoran batur geus. Tadi dia dituntut ari dalang teh nya eta kudu adaptasi jeung apresiasi, tiada hari tanpa inovasi. Bener. Cenah eta jenuh. Nah, jenuh oge teh teh ilmu. Jang nu mikir. Naon jenuh itu nya eta motivasi untuk berinovasi. Inovasi berkarya. Heeh. Nya. Ya, mikir mah. Ayeuna mah mun teu payu teh nyalahkeun ka Allahna. Naon teh. Oh, bener loba nyalahkeun ka Allahna teung teuingeun Allah kitu. Heeh. Abdi teh salat dikeureuyeuh tapi naha teh nyambung-nyambung wae sangsara balangsak wae kita. Da bohongan teu fokus. Nya. Da mangmang pikiranana meureun. Bener kan? Da eueuh tugas laksanakeun salat aya oge aqimus shalah. Nya eta adegkeun. Adegkeun, bener. Ngaran-ngaran ngadegkeun salat batong boro hakikat teh syariatna batur geus ngadeg-ngadegkeun tower 180 derajat. 180 derajat diadeg-adegkeun tower di tiap-tiap posisi. Posisi. Sanggeusna diadegkeun manehna usaha tina HP pan hubungan urang ka Jakarta oge teu jam-jaman. Halo. Halo, kucukup ku halo nepi. Nepi. Indungna nelepon ti Kuningan. Halo, Nyai Cager. Ma sehat. Kumaha usum naon di Jakarta? Usum demo. Usum banjir. Bener. Usum sali omongkeun lembaga jeung lembaga sili gorengkeun, ma. Ma yang lembaga atuh murukan kue. Ma palai lembaga. Marukanna meureun sadarajat jeung martabak. Murukanna ti bagar bakar. Tapi urang teh kudu geus nyaho nomer nu rek dituju. Nah. Nomerna aya. Nya, bener Kang. Cenah eta kuring manaha cenah ieu teh teu nyambung keneh HP teh boa teu dicas. Boa teuing kar ieuna. Boa meureun maneh teh tara ngaji. Tara silaturahim. Tara syukur. Cenah eta teu nyambung keneh boa eueuh pulsaan. Tuh. Boa maneh teh tara zakat hirup teh. Tuh. Da eueuh sinyalan wae geuningan. Heeh. Atawa digadekeun. HP-na. Nya. Ta urang teh syariatna kitu hakikatna jiwa raga urang teh loba digadekeun kana urusan dunya. Wah. Jadi poho kana urusan akhirat. Da hirup ka konengan teuing mereka. Tah, pikir ku sia. Bener, karasa. Isuk rek salat. Adegkeun salat. Dina salat da wungkul weh. Salat teh aya 3 huruf. Naon bae tuh teh? Nyaeta shod, lam, ta. Ari shodna naon? Shodna teh sidkul qauli. Hartina teh bener ucapanana ngaran-ngaran nu bener ucapanana
ngomong tadi di barengan ku bohong, ngadek sacekna, nila saplasna, nyak cek nyakna, lain cek lainna, mun panjang tewani neutek, mun ponok tewani nyambung, mun condong tewani motong, pas ngomongna. Oh, ailam. Tukang sholat. Ailamna cek akang dia. Lamna teh layinul kolbi. Naon? Hartina leuleus hatena. Aing ngaran-ngaran jelema nu leuleus hatena, sopan santun ramah tamah DPDP hanap asor tawado landung kandungan lair aisan malapah gedang kaituna teu melengkung bekas nyalahan. Oh, tu geuning. Eta nu katilu ari takna naon? Takna teh tarkul maasi hartina geus ngajauhan kana rupa-rupa pi maksiateun tupina dijauhan komo maksiatna. Maksiatna bener. Kudu geus jauh tina eta mah. Tah kitu euy. Sae Kang. Kartos. Matak sholat di kereyuh tapi tenyamung-nyamung wae ka Allah, ka gaib-gaib. Heeh, introspeksi diri. Karimawas diri, dina diri. Boah loba gambar tadina hate. Loba bayangan boa-boa. Aya gambar sato, aya gambar jelema. Gambar jelema. Nya, gambar atau monyet, gambar naon-naon rupa numpuk tah. Boah loba ngahayal dina otakna. Matak dinas ku kiai cenah di imah teu meunang aya gambar ucing, aya gambar anjing, aya gambar jelema. Oh eta teh asukan. Padahal lain imah anu diheesan ta ieu dah jero hate. Oh. Nu kalingkung ku wawangunan nu katingker ku papageran. Katincak ku tatapan. Matak di dinya aya weh kalimah turun. Kul hu Allahu ahad. Oh. Kul bejakeun ka Allah we hiji. Tujuan teh. Iya kul. Fokuskeun. Da ieu mah kaganggu ku jelema mode salat jelema geuning hayang kapake ku mitoha wah huni salat tohor oge geuna prakaat. Aya hayang aya teh aya gambar teh aya gambar jelema na hatena bubuhan hayang katangar aya gambar mitoha hayang katangar ku mitoha atawa salat di kereuyeuh gambar sato numpuk dina hate naon kekedemes barang batur hayang dicokot rejeki batur dihakan ka anu korupsi nu kitu teh teteh lain jelema teteh naon ka sato sato da kadedemes kadedemes paduli teuing kasinggung ge ah heuh bae Kang tong boro kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing paduli teuing nah aing mah ngomong batur mah demo na aing ngomong ulah. Boleh kita poka tapi demokratis Pancasilais. Naon sababna? Abeh dilindungi ku undang-undang. Ulah tarik teuing bisa anu maehan jelema ayeuna. Ah, tong ngarepotkeun teu dipaehan ku sia ge kitu aing bakal modar. Lain bisa anu ngaduruk jelemana mah sensitif. Bisa anu ngaduruk. Heeh, Akang. Nyeun deui we aing mah kai loba. Tapi heuh Akang mah teu. Ah, geuli jeung aing ah. Akang mah nah, da aing mah aya nu mecat. Waduh, dalin pagawe negeri nya Kang urang mah. Heeh. Nya. Bener. Aing gitu. Pagawe negeri urang mah tapi beunghar. Nu beunghar we kitu sia teh aya dalang nu teu boga gamelan wayang. Aya. Padalang na atuh anu Agustus wungkul na beuhna. Aya Kang mah udah bulan. Sanajan sakumaha Pak Asep payu deuleu. Nah, sanaya dan hiji kajadian. Naon Pak Asep ditabeuh kuna sakarat. Da mah aya. Dewe anu ngalamar ngawayang padalang. Itu pun bapa nuju sakarat palay dipanghiburkeun ku wayang golek. Eueuh. Tapi mun aya nu sakarat ngawinkeun. Tama Jonathan. Alah. Bener kan? Nya. Bener kan? Gitu. Oh iya mau obrolan. Obrolan tipu-ting. Obrolan we udah tambah tunduk sore lah. Ngan kudu seuri heula lamun ngobrol gil. Nya tadi hibur heula. Naon sababna? Sabab nu seuri mah bersih hatena geus sok. Tingali sabeungeut nu baeud. Nu baeud. Hatena keur kumaha sok? Keur susah, keur bingung. Yuh. Ditanya oge teh malik ning kieu. Teteh hatena keur ruwet teteh. Keur pakusut. Coba nu seuri mah bersih hatena. Tah keur bersih sup ayat. Ayat. Kitu. Baka nyangsang teteh. Baka nyangsang teteh nepi ka imah sarengeh mana teteh seuri sorangan. Aing keur bingung mah keur kusut. Da hese asup. Kitu da.
Ya lumayan. Lumayan teh seuri 5 menit teh lumayan nambahan umur 5 menit. Ada eta teh. Eta wandi. Iya, ah cenah aya nu balik ngawayang cenah ti beubeut nepi ka pae. Aya. Seseurian teuing teh meureun. Aya kana rem poho meureun teh. Aduh, ampun euy. Da kitu nya hikmahna teh urang teh heuh. Bisa silaturahim. Kitu dah. Tapi dah heuh bener euy. Naon kan? Kudu ngahiji urang teh kudu babarengan. Leres. Saarah satujuan musyur dina hiji tujuan eta keur kapentingan nagara jeung bangsa. Ta eta kahayang teh kitu. Ulah nepi ka kaaing-aingan. Ulah pakiakian. Ulah pagirang-girang tampian. Ulah pakiakian. Heeh. Oh. Tapi ayeuna mah didenge-denge teh karunya teh euy. Karunyana. Heeh, kaayaan di luhur geus antara lembaga geus silih baeudan, silih serang, silih gorengkeun. Silih cokelan kasalahan. Silih cokelan kasalahan. Narekira balalenerna akhirna tukang newak ditewak, tukang ngahukum dihukum, tukang mariksa dipariksa. Nanaonan aduh kate ceuk urang kuning mah atuh geuning ceuk urang mah jelengka kagila-gila ka heeh jalma teh jiga nu rek sama meneh kagila-gila keding urang mah jelengka urang mah jelengka eta di parapatan eta geuning dina di kadipaten. Kadipaten geus diburujul. Aing ngawayang ngering tos di Subang ka Kuningan. Kuningan. Kaliwat ka dinya pan. Heeh. Aing sinen teh keur nunutan. Nunutan. Tukang beca. Atuh geuning cenah geuning sire, sinenna mun digoreng patut. Da teu dangdang, Pak. Ngadahdir. Meureun keur ngadahdir, meureun. Ngadahdir. Geuris sadah dangdang aya dina mobil bari sare. Heeh. Ajik teh kaci waru. Kumaha ciwaru? Beda deui adatna teh. Logat. Dayana. Logat. Geuning karek siumping kitu muhun. Manehna nu nanya, manehna nu ngamuhunkeun. Ampun. Rupina teh acan tuang panginten muhun. Cik manehna teh. Aing teh sia ngajawab atuh kieu ngalamun. Alah, ampun. Masih kena geris teko. Heeh, eta tina cai meureunnya euy. Beda kampung sok beda lagam. Logat teh. Heeh, beda logat. Da ka kadupanak geus beda deui. Di Kuningan langsung ka Cianjur Selatan. Ka Cianjur si kapak ka ditu Sinang Barat. Hari datang beurang teuing ka ditu teh baru. Kayak gitu. Karek datang waya kieu. Najis deh ka euy. Naci saya. Eta dewek di kadupanak aya kebon eurih. Kumaha? Beulian ku aing teh. Aya 5 hektarna mah. Kebon eurih tadi itu. Pelakan rambutan. Araneuheun pangeus bareureum teh. Baru euy. Kebon pasir rambutan kuat. Brum. Diheujeunkeun teh mah. Nepi ka kuat. Brum. Kawasan mun urang mah mun bareureum kitu eta mun urang mah ieu mah kuat baru meuni kawasan di sengor nya logat rupa-rupa ieu Cianjur langsung ka Banten, Banten. Geus beda deui lagamna beda deui logatna teh heeh kumaha teh teh dah kitu daya ge karek datang eta ampun panitia eta para gerak paraban panayagan paraban cenah memang aing teh meri lain murukanana urang teh soang meureunnya murukana meureun panayagan teh soang ala ampun aing gerak paraban dan umatak aya we kecap ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana sacarana saling ajenan saling hormat teh dirinya saling hormat heeh da aloh nu ngajadikeunana atuh kitu da aloh nya da aloh lain urang budaya teh beda-beda ciciren bangsa teh teh budaya teh beda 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 koki beda masakan teh eta nya kitu euy kalau lain urang Banten lain urang Garut. Alus tah ngomong ieu.
model ayah jelema anu pamadeganana diurang iman diurang Sunda mungkin di alam kubur bakal ditakon eta teh heuh ku malaikat ecek dewek ditanya cinta ku bahasa naon akona bahasa Arab bahasa Arab keukeuh di dinya pamadeganana teh ku dewek di Korehan di heureuyan cing-cing pangmilariat geun dina Quran aya nu nyaritakeun malaikat urang Arab. Lain bener. Ngalamun di mana teh? Bingung geus kan. Heeh, atawa cing teh Allah. Aya Allah urang mana? Urang Arab lain. Mana eta bisa ngajawab. Nah, teu cing teh nyanya hoanan mun geus ku basa Arab nu nya. Anu ditanyana teh dia. Nah, cenah ku basa Sunda lain, da Allah malain urang Sunda. Nya. Oh, benar. Tok, siap pangihkeun basa naon sok? Engke. Teuing poékeun nya basa baheula meureun Kang. Aya beja ieu mah Kang. Ditanya teh abdi ti tatangga ti ustad, di ditu teh manjer muka cenah geuning. Eta teh kumaha pijawabeun? Manro buka kitu belegung sia teh. Lain manor buka sia teh. Aya nu kadua geuningan Jamika naon gitu. Mana biyuka nasya teh. Dora aya nu katilu babi buka tah kitu teh jadi keukeuh we di dinya pamadegana teh cicing mun urang mikir. Ngajeng-jengnya kan. Heeh, mode dewek ngalungkeun rokok ka luhur peng sabungkus tah lungkeun. Rag-rag deui moal. Ya rag-rag. Ka mana rag-ragna? Handap. Naon sabab rag-rag? Jambareun beurat akang teh da rokok mah beurat. Tuluy katerima ku leungeun. Beurat. Beurat. Tah kabeh ge kitu jawabanna teh beurat rag-rag da ka dek ka tenyo. Ka tenyo rag-rag sabab naon? Sabab dialungkeun. Ajeng akang kumaha? Sabab beurat. Didinya we tak eta jawaban teh teu make ilmu. Acek akang kumaha cik? Coba nanyakeun ka nu sakola SMA. Naon sabab rag-rag? Abdi mah teu sakola cik naon? Sabab ku ayana gravitasi bumi, daya tarik bumi. Genyot. Tak eta jawaban make ilmu. Oh, bener kan. Gravitasi. Atuh bisa, tetep di rag-ragkeun da beurat kitu. Didinya we ngajedog pamandanganna teh. Asa meunang bener. Ngarasa ku urang bodoh teh lin. Nya. Model ayeuna sok ari panon poe biji ti mana? Ti wetan. Panon poe teh biji ti wetan. Percaya maneh panon poe biji ti wetan? Saya sapo poe kuring mencrong. Panon poe ti wetan. Bijilna teh. Bijilna. Tah, pageuh we di dinya eta teh jawaban teu make ilmu. Coba lamun make ilmu. Kumaha mun make ilmu? Da panon poe mah cicing, da bumi numuy. Heeh. Tapi rarasaan abdi apan ti wetan Kang. Tah, jadi kaciri sia teh karek nepi kana rarasaan. Encan nepi kana rasa nu sabenerna goblok dengekeun atuh ya. Apa enggak jawab, kok dicarekan. Tah, kitu nu matak wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tah, eta pake. Kumaha bahasa eta mah universal deuleu. Cara makena kumaha atuh da aing ngomong ngungkul mah. Hah? Heh aing ngomong ngungkul mah bisa atuh. Sedek nanyakeun. Ai urang Jerman batukna kumaha? Sarua. Sarua jeung sia? Sarua. Cenah urang Cina sarua. Lamun disunut panaseun. Kagurubuk sarua. Sarua jeung sia? Sarua. Sanajan beda basana. Sarua. Beda kulitna. Beda sarua. Eta sarua koplok eusina mah. Kumaha? Lamun urang Jerman kadahar uyah kumaha rasana? Asin. Asia? Asin. Nya eta aya nu saruana. Da beda satu sesebutan. Cek urang mah uyah, cek Jerman mah hondiko. Kawan tuh, kawan tuh. Sada sada dunya. Jika dunya we. Make hondiko nanti ku jauh-jauh. Tah, kitu bisi teh apa ngobrolna di rumah sakit jiwa teh kitu tah. Iya. Nya. Mode dewek ieu we sisi jalan keur ke dek teh. Eta mah motor ngebut.
Sius. Walaupun aing cek dek teh. Bebas ya. Dareuwas. Rarasaan teh ngaganggu ka aing. Tapi lamun make rasa nu sabenerna. Kumaha make rasa nu sabenerna? Deudeuh teuing meureun ka sepang nangebut oge meureun rusuh ninihna maot. Atawa indungna di rumah bener sakit. Teh. Bener kan? Tah make rasa mah. Tah eta teh gedean, tah salatullah teh eta gedean. Oh, kaharti beneran mah. Atawa indungna teh damus. Nya, bener kan? Tah, lamun geus ka dinya mah kana hakikat eta deuleu aman sagala rupa ge. Tantrap baroba dedengean banyak kan. Mode pejabat ye. Olah, ieu duit negara, duit rakyat, deudeuh teuing rakyat. Ayeuna kudu dihakan ku aing, aing teh sarua we jeung ngadahar duit rakyat. Tulus moal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asati Allah mulang. Tah back to basic, kembali ke semula. Muncang lebuh kapuhu. Muncak bahasa Yunani kuno mah ex nihilo nihil pit. Lamun cek bahasa Arab makanya illa makani. Lamun cek situ kul kembali ke lab. Nah gitu. Lamun cek bahasa Cina sang cia. Ah jauh lain lain. Cang cia madeleun taun tawuluh diperes ya teh cang cia. Cing. Eta mah cang cau. Nya. Gara sok lamun geus urin jeung rasa nu sabenerna. Hay rasa teh nyaeta departemenna teh Muhammad. Nur Muhammad. Tapi Kang, kuring ngadenge pan innalillahi mah kana ukur aya nu maot. Heeh, dininya wungkul dipakena teh. Aya pasaran digotong oge di jalan yo. Innalillahi. Pada pasaran mah dek diomean daruksak. Iya perep, lamun dek dipake neungeul batur, coba kembali kepada jalan Allah, tong tulus kembali ke semula, genti kuwelasan kunyaahan. Selamat moal. Selamat tuh, da pigaweun teh. Oh, innalillahi teh berarti pigaweun. Pigaweun. Lain ukur aya nu maot. Heeh. Oh, sabab naon gitu sok? Sabab naon teh? Innalillahi, henteu innalillaha apa? Innalillahi kumaha ya Akang? Henteu innalillaha. Henteu innalillahu. Oh, henteu. Beda deuleu alif lamna teh teh. Beda. Aloha ilahi alohu beda. Beda aloha. Tanyakeun ka Ayub. Oh. Ustad teh teh. Dokter engke sakedeung deui. Sakedeung deui dokter. Oh, innalillahi. Mode Allahu ma alif lamna teh alif lam lil milki alif lam ma'rifat tuduh kena kecap kagungan. Oh, kudu maka Allahu nurun. Nurun. Aya nu ngahartikeun Allah teh cahaya, eta eta teu lengkep. Teu lengkep, kurang keneh barinya. Allah teh cahaya jeung anu matak dikir geuning la ilaha illallah. La ilaha illallah. Buri nyai tah panggih jeung Allah. Ah, aing oge teu dagor ngaburi nyai kitu. Sarua. Bari ge teh bawa tina motor ngaburinya aing. Anggara lain. Padahal Allahu nurun, Allah nu kagungan cahaya. Tak kitu. Atuh mah tak naon langsungkeun nya. Heeh, Allah nu kagungan cahaya. Tak eta kitu. Ieu mah wawanian anu ngomong teh Allah teh sanes istri, sanes pameget. Eta teh heueuh Akang. Eta kulalawara ngomongna. Heudap aya nu ngomong kitu dalang oge geuning aya anu teu istri itu pameget naon? Anu lain istri lain pameget mah malaikat. Oh. Makhlukna keneh. Jadi Allah mah nu kagungan makhluk, anu lain istri lain pameget. Nah, kitu. Oh, langsung. Allah teh teu ibuan teu ramaan kitu. Nah, heeh naon atuh sok aya di ere. Nu teu ibuan teu ramaan mah Nabi Adam. Oh. Jadi Allah mah nu kagungan makhluk, nu teu ibuan teu bapaan. Allah teh teu warna teu rupa kitu. Oh. Padahal nu teu warna teu rupa mah angin. Angin. Makhlukna keneh, heuh. Heuh. Aya kaitu atuh nyebut naon-naon atuh nyaho. Cukup ae nu kagungan urang sadayana. Nu kagungan nu ngajadikeun bumi langit sawarga. Sabab ka pager kudat laisa kamislihi saeun. Moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontoan ka mantenna saperkara oge. Oh,
sakotret oke. Okay. Numatak kembali back to basic, kembali ka dunya urus sajajadianana. Oh, di antarana yeuh. Hayu itu leuweung nu saha? Ku Allah. Pan Allah mangajadikeun leuweung teh jeung tatangkalanana. Nah atuh diruksak ku sia. Lamun wani ngaruksak, wani melakan deui goblok. Oh. Moal Kang aya mah sumpah. Ngalabelut di setrum. Di setrum beah atuh. Atuh nog narek megar teh teu tulus. Engke kumaha nasib anak incu teh nyahoeun ngurak. Bener. Sok. Incu urang mah. Kan saeutik gedena teh budaya dileungitkeun. Leungit. Diportas. Diportas saeutik saeutik. Pe. Moal nyahoeun anak urang mah ngurak bener. Tak kitu euy kudu waspada teh kitu muka sapah tobros apal siling muka sapah naon muka tobros paningali teh kana la ilaha illallah jadi lain panon lahir wungkul nya nu heeh model